Tebeda we sapertikeun pasta gigi kulantaran panggulana merek nanaon odol geus diganti ge Pepsodent, meser-meser odol Pepsodent padahal odol teh merek lamun ayeuna mah Pepsodent. Jiga Sarini, Sarini oge merek tapi sanajan geus diganti ku sedap, meser Sarini sedap atawa Sarini gurimi lamun baheula RT. Bakati ku anu pertama mah kuat nampel di urang nah. Iya oge ngangkat nanti nganyanawan beko lah cik urang mah beda pangpayun-payun aya anu tembong ka urang mah ngaranna merek nate beko diakut diangkat di minyak alihkeun ka tempat mulungan Bandung dibarantingkeun deui ka ditu dicandak deui ayeuna mah moal kakirangan batu seueur teh. Tos nomor kasabaraha eta teh? Nomor kalima. Salajengna oh genep, genep laras genep. Nomor ka genep teh kedah 7 kali 7 kali. Nah, terakhir nomor kan 7 wasabi mutartibul jumarati. Nomor kan 7 mah dina ngaon tadi teh ngabalana kedah tartib. Ari tartib teh naon? Perewe ya, sanes perewe, ai perewe mah naon? Paranti mapayan beas gitu. Perelek tak tartib mana nu kedah tartib teh eta anu dialungkeun anu dibabetan mimiti jumratul ula wusto teras akoba ngin akoba ula ula wusto beda di bulan dieu mah geus sedek ah bulan ditu heula we teu tiasa gitu teh teu janten upami di daerah Bandung atau nampi Jakarta mah aya jalan teh anu ganjil genap nih. Mobil plat tungtungna ganjil kedah kadieu. Anu genap kedah kadieu. Ari mobil garanjil ah kadieu mah lila kadieu we nu lowong teu bisa ditilang. Sami ieu oge nya. Janten anu kedahna ula geura teras wusto teras akoba. Simpulkeun. Tah syarat romyu teh berarti syarat romyu air romyu teh naon ngabalang syarat ngabalang teh sadayana aya dalapan teh tujuh oh hiji deui atuh teh katingali geus ngeblur ieu kitabna dalapan dan kabaca nya wasaminu ayakuna ba'da duhuli waqti romyi. Nomor kadalapan terakhir kedah lebet waktu. Jantan ayo waktuan. Wayan hulu waktu rawi jumrotil akobah yauman nahri binti sopi laylatihi wa ayamitas riki. Poyan mencit ditambah poyan tasre. Adi poyan mencit tanggal sabaraha? Tanggal 10 bulan haji. Maksud poyan mencite Idul Adha di urang mah ditambah poyan tasre nyaeta tanggal sabaraha 11 12 13 bulan haji atana Idul Hijjah anu dina eta poe tasre oge biasa diangge naon mencir biasa diangge mencir dugi ka iraha waktosna dugi ka Maghrib kaping 13 Dhul Hijjah. Hari di urang mah tanggal 10 ge terus beresnya. Alhamdulillah. Tara disugan deui langsung gercep nya eksekusi harita. Oh, berarti nomor ka 8 teh kedah lebet waktu. Ieu ngabalang teh teu tiasa iraha wae. Batur nuju towak ah ngabalang heula teu tiasa. Kitu bari nage moal naon? Muat biasa ya nama lagi seur peraturan nah kasih pulang syarat ngabalang teh ayah dalapan ayah nama dalapan
aya nomor kahiji kedah ngange panangan lamun kaduga. Kumaha lamun teh kaduga? Tiasa ngange ketepel, ngange sampean, ngange naon eta? Bahar ai sumut kasar teh. Kasar di dieu mah nya di Karawang lemes sumut. Paham? Jika nyumpit gitu teh. Nomor kedua, syarat nate anu dibantingkeun atawa dialungkeunana kedah naon? Batu. Batu naon? Batu naon we asalkeun disebutna batu. Nomor katilu eta ngalungkeun teh kedah dinamian ngalungkeun atawa ngaba langsa hingga teu cukup kuning. Dikecelikeun, dicelengcekeun nomornya deukeut, dikecelikeun atawa dikurangkeun. Teras, nomor kaopat eta ngapalang teh kedah dimaksud, urang kedah ngamaksud bahwa ieu ngalungkeun teh keur ngapalang sanes naon, sanes iseng atawa napi gabut lamun jaman ayeuna mah gabut rek gabut. Astagfirullah. Eta gabut nya, ari gabut teh seperti kenyacakan naon kenyacakan tatakalan tapi kebun-kebun kesel karesel di orang banyak. Nah eta nomor kasabara eta teh nomor kaopat. Nomor kalima naon ngalungkeunana kedah sekuat tenaga barina yakin. Nomor kagenep kedah tujuh kali ka masing-masing jumroh ka masing-masing liang. Berarti jadi sabaraha kali? 21 kali. Kumaha lamun batunana aya 7? Pulung heula cara gelak terus dialungkeun deui. Eta nomor sabaraha? Nomor kagenep. Nomor ka-7 kumaha? Tartib. Dina naon tartib teh? Dina ngabalangna mimiti ngabalang jumroh tuwel. Ulah teras jumroh tuwel, wusto teras jumroh tuwel, akoba. Eta nomor sabaraha? Nomor 7. Terakhir nomor ka-8. Ngabalangna kedah tos asup waktu. Iraha waktuna teh? Poe mencit lamun diringkes geumah tanggal 10, tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13. Bulan naon? Bulan haji urang mah. Asli nama bulan naon haji teh? Dzulhijjah, sanes Dzulhijjah, tapi Dzulhijjah. Dahapan. Alhamdulillah beres. Keun salih-salih we. Insyaallah papayuna mah aya masalah bab muncir. Teu sawios sanaos ngan saukur ngajelaskeun oge da praktekna mah asa kitu tabiheun nya muncir mah. Abi kitu muncir asa kitu tabiheun kudu ngajelaskeun soal komo muncirna. Tapi insyaallah wangunjikeun sesuai anu dicarioskeun sareng berpendapatlah para ulama. Cekapela kana salajengna masalah pasunatan-pasunatanna. Ternyata aya nama syarat naon? Syarat ngabalang. Mudah-mudahan we kitunya sing narator sahalih-sahalih cenah henteu ka alaman urang mah minimal urang mah parantos ngaos ari ngaos teh ngagugurkeun atawa nyupatkeun kana kawajiban da bari angkat bade moal ari ngaos mah hukumna kumaha wajib ari wajib lamun teu dilakonan dora tah nyimponan eta we peda aya perintah Allah anu didawuhkeun ku Kanjeng Nabi kumaha talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin sanes suwal muslimat wa muslimatin tos teu karaos tos aya mah.
Sakitulah pamitan anu biasa dirugikeun, mudah-mudahan ageung manfaatna oge barokahna anu leresna di Gusti Allah anu lepatna mah murni kalebatan disimpuring nyuhunkeun dihapunten sejata waku anu saagung-agungna ditutup doa robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.